Cunduk waktu ninggang mangsa, nitih wanci numustari. Bismillah damal wiwitan, alhamdulillah damal wakasan. Tawis bakti ka Allah nu maha suci, wujud syukur ka Allah nu maha agung. Wirehna dina danget ieu, dulur sami cunduk, kadang wargi sami hadir, baraya anggang daratang. Mundut restu para dulur, nedapi doa para baraya. Mugia kersa ngucurkeun restu rahayu, mugia kersa ngecelakeun doa nu sampurna. Ka ieu dua sijim anu baris ngadahup dina danget ayeuna dinten Minggu ping 2 Februari 2020 kersana Neng Tenia Rahmawati Dewi kali A Indra Ahmad Hoerudin. Bapak Ibu para tamu sadayana anu kusimkung dipahormat, bawi raos emutan pribados pamali mundi lami-lami tekedah dilila-lila nu dianti-anti tita tadi didago-dago ti bareto kiwari parantos cunduk sok sanaos sami surti sami uninga maksadna namun kanggo nyumponan tindak tanduk tata titi duduga peryoga rupina tecekap ku surti wungkul namun kedah disarengan ku kedah ucap. Pangersa calon panganten pameget miwah rombongan, mugi tejanten pepeling galih renghatna mamanahan. Ayak naon nyapa maksadan, numawi jauh-jauh dijugjug, anggang-anggang diteang. Sumangga ayeuna geura wakcakeun masing balaka ka pangersa kasepuhan calon panganten pameget, Bapak Yaya dihaturanan kanggo ngadugikeun lebetning kalbu jeroning ati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fashalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah ila yaumil qiyamah. Usikum wa nafsi bittaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddah wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Wa qala aidan a'udzu billahi samii'il 'alim minasyaitonir rajim rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya fatahu ya alim ya fatahu ya alim ya fatahu ya alim. Sugrining puji kalih puja urang sanggakeun ka zat Allah azza wa jalla menyata kangge ngadugikeun pamaksadan anu utami simkuring sareng rombongan ngalet-ngalet ngeungkeuy ngabandalet ngemat-ngemat catang pinang ceuk pasadalang. Hapunten anu kasuhun pokok utami simkuring sejak silaturahmi kakersana keluarga Bapak Haji Dede Kohar kalih Ibu Hajah EN Sukaisi dina ieu kasempatan pangiteun nyanggakeun silaturahmi ti simkuring ngawakilan pun adi kersana Bapak Tatang Suryana kalih Ibu Nining Yuningsih ti Cipanas nu taya sanes nyaeta sejak silaturahmi mudah-mudahan sakumaha pidauh Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam silul arham. Jadi tepungkeun silaturahmi nu kitu dina kasempatan pangitan sakali deui simkuring atas nami keluarga rombongan nyanggakeun silaturahmi ka sadayana pokok utami ka kersa sahibul maqasid oge ka sadaya wargi-wargi atanapi hadirin anu aya di sabudeureuh ieu tempat pangitan. Etan es anu kahiji, es anu kadua sejak silatul wa'ad hartosna
nyumponan nohonan janji simkuring panginten dina ti payun anu alhamdulillah panginten cunduk waktu ninggang mangsa dina dinten ayeuna dina saat ayeuna simkuring nohonan eta waktos ti payun berjanji sadayana antawis simkuring sareng sepuh di dieu panginten anu alhamdulillah panginten dina ieu saat kaping 2 sasih Februari tahun 2020 simkuring nohonan kana eta janji atuh nu salajengna sabadana engke mudah-mudahan sabadana diwalimahan ngajatuk rami halal mudah-mudahan pun anak dina ngembah sagara rumah tanggina tiasa panginten nyandak amanat ti Gusti Nu Maha Suci nyandak amanat ti Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai kepala keluarga mudah-mudahan aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala sarta es anu katilu panginten pokok utami sedia silatul jasad di dieu panginten simkuring atas nami sepuhna pun anak nyata Cep Indra Ahmad Khairuddin bade nyanggahkeun ka Bapak Haji Dede Kohar kali Ibu Hajah nyanggahkeun pun anak panginten ceuk aya basa ti luhur sahibas rambut sahibas ketu ti handap sahibas sapatu mung di tengahna panginten nyanggahkeun kangge ingkang putri anu ngageduk sagede mutu panginten mangga nyamakeun eta mangke di mana parantos di walimahan panginten atuh nu salajengna panginten simkuring angkat ti Cipanas Tanjung Gerta estuning teu jingjing teu bawa panginten istuning ngalut ngeungkeuy teh jalmina wungkul panginten halna sakitu mudah-mudahan eta cenah aya atuh encit saciwit artos sapeser ieu mah panginten kanyaah ti simkuring sebagai sepuhna mudah-mudahan margi yakin Allah Subhanahu wa taala bakal maparinan rezekina anu seueur ka hambana mudah-mudahan wae pidua ti sadayana mudah-mudahan sabadana engke pun anak kali ingkang putri di dieu di walimahan ngajantankeun rumah tanggi anu mawadah warahmah sareng sakinah eta nabi maksud amin ya rabbal alamin sarta anu terakhir panginten mangga nyangakeun pokok utami tadi nyaeta silaturahmi silatul wa'ad silatul jasad panginten eta pokok utami nama hoyong enggalkeun panginten mangga panginten dina waktosna hoyong tikahkeun pun anak panginten manawi margi tangtos da atos panginten rempug catur nama ti payun panginten ayeuna nyanggakeun pun anak sakitu panginten anu kadugikeun pokok utami panginten nyanggakeun pun anak Cep Indra Ahmad Khairuddin SPD ditikahkeun ka ingkang putri di dieu nyata karesana Tenia Rahmawati Dewi SPK panginten mangga eta bae mudah-mudahan pokok utami pidua di sadayana mudah-mudahan sakali deui aranjeunna dina ngambah sagara rumah tanggina cing kalebet anu rumah tanggi mawadah warahmah sareng sakinah wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pawargi sadaya nembe sami-sami nyakseni grentes kalbu kasepuhan ti calon panganten pameget lain lantung tambuh laku sanes lunta tanpa seja purwa aya nu dimaksud seja ngaitkeun janji pasini manjangkeun simpai babarayaan sakrotetna dina hate sakeser daun satangkal sabungkus bareng jeung bungkusna seja masrahkeun panganten pameget miwah cacandakanana salajengna urang sami-sami kupingkeun kedalisan panampian ti pihak anu kapapancenan ti pihak panganten istri ku kersana Bapak Wahyu sumangga dihaturanan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ma'walah. Kapi unyuk bapak-bapak, ibu-ibu, para sepuh sadayana anu sami hadir dina ieu pasamuan hormateun simkuring. Kantenan sanes tebih tina isin sakumaha anu kadangu ku sadayana pamunut ti anu janten lulugu dina ieu waktos.
simkuring anu sinelir janten sulur ngabantun asmana pun adi Bapak Haji Dede kali Ibu kanggo cawasna ieu acara. Bapak kali Ibu sadaya atuh neme dipitemeyan ku hamdalah syukur kadat Allah Subhanahu wa taala reh ku kersa mantena ku takdir mantena ku kodrat sareng irdat mantena urang sadaya dina waktos ieu tiasa riung mungpulung amprok pajonghok antawis kula wargi Jemar ti Cipanas sareng simkuring di dieu di Cibitung sumuhun. Lajengna atuh diuwuh ku panuhun sholawat miwasalam muga tetep langgeng ngagelenggeng teu petot ngocor ngagolontor ka panutan urang sadaya Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kula wargina ka para sahabatna ka sadaya umatna dugi ka yaumil kiamah amin ya Allah ya rabbul alamin. Pangersa Bapak Tatang kalih Ibu oge para sepuh sadaya anu sami hadiring sateu acanna pisangem ditengarkeun kana maksad dan rupihal nu neme didugikeun ku pina sepuh ti ditu. Asa henteu lepat simkuring upami dina waktos ieu ngahaturkeun wilujeng lengah, wilujeng sumping dina waktos ieu sumuhun tadi teh ka Cibitung, Kacamatan Buah Dua, Kabupaten Sumedang. Kalayan para alun maklum anu kasuhun Jemar hak sami anu kateda. Dina panampian bok bili sok sanaos Cipanas Cibitung saampar sama nanggung kauger ku basa sepuh ciri sabumi cara sadesa jawadah tutung biritna sacarana bok bilih aya cara di Cibitung anu kirang payus kirang pantes kirang luyu sareng manah bapak-bapak ti Cipanas dina hal ieu mugi meninggalih Jemar manah kanggo ngamaklum. Lajengna atuh dina pamaksadan anu neme silaturahmi estu ditampi ku asta kalih ditarima kali ngamurda teu bade disimpen di hanap-hanap estu ning sumuhun tadi kadugikeun silaturahmi ngamanyangkeun rezeki sareng tiasa ngagungkeun ngadarkeutkeun rezeki jeung manyangkeun umur amin ya Allah ya rabbal alamin. Atuh silaturahmi leres kantenan simkuring ngaraos geus katuang putra Cep Indra Ahmad Hoirudin anu parantos teu jalir tina janji teu leupas tina pasang subaya dina waktos ieu sumping estu ning diantos-antos mangga kasep bae ditampi ku apa sareng ibu di dieu malih-malih sakumaha me sareng saur tuang rama nu kasep dina waktu sakedap deui bakal tunggang kuda ka Masjid Al-Qomar di ditu bapak anu kasebat wali insyaallah bakal kedaling lisan ijab kalian waler kunu kasep ku lapad qabul supados sahna kanggo ngistrenan ieu pamaksadan. Lajengna atuh silatu nu katilu teh tadi teh silatu jasad sumuhun medi waler atuh salerosna dina cacanakan emut ka wengi tadi nu pangawasan tangkal jengjing tangkal jengjing sisirawa tangkal jengkol di astana wios teh jengjing teu bawa asal aya nu ngarengkol sumuhun di astana. Tadina hal ieu panginten ditampi pisan mudah-mudahan sanes kanten kasayan Bapak Tatang kali Ibu oge kula wargi sadayana tiasa bantrok sareng lungsurna ridho ti Gusti Allah malah manar kalebet kana ibadah tiasa janten rahmat kang urang sadayana. Rubina aya basa sumuhun saur sepuh tong sok cicing dipanto mening ge di tengah go imah tong lami teuing pidato margi bade akad tikah sakitu bade mayunkeun wae barokallahu laka wa baraka alaika wa jamaa bainakum apa hoir kanggo panganten sakali billahi taufiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.